Sampurasun Barai Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, medangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Kas bangun anu geus henteu sabar. Hayang geura ningali aya Jaka Wanara datang. Anung-anung harti geus mampu ngungkulan dua urang lawana nyata Sandika jeung si Dugul. Sedengkeun Jaka Wanara anu tarung ngayonan Sandika jeung si Dugul beuki narik kana perhatian para anu ngalaj para warga anu ngalajuanan kana eta kajadian. Saperti kaayaan harita Jaka Wanara sanggeus tengah bendung panarajangna Sandika. Harita datang panarajang si Dugul. Jaka Wanara nyingkahan panarajang lawan ngagaceleng ka beulah kenca. Sawiu kajeng plos. Dina kaayaan Jaka Wanara aya di beulah katuheun badan lawan. Harita Jaka Wanara ningali aya kesempatan anu hade pikeun ngasupkeun panarajangna. Harita panarajang leungeun katuhu Jaka Wanara ngahantem kana dada lawan. Geus teu sempat disingkahan jeung dibendung lawan, semakin cepet geus. Disusul ku tajongan suku katuhu Jaka Wanara kana kekemplong lawan anu belah kenca. Satiuk cepet geus. Uing goyang. Si Dugul ngagero kaget bari nahan ka nyeri deujeung bari jeung ngadalik deug menurut ka tukang. Tapi si Dugul saukur saharita ngarasakeun ka nyerina. Harita si Dugul gancang mancukeun di tangtunganana. Dina kayaan teu sakara-kara. Taya tanda-tanda anu keur ngarasakeun ka nyeri. Jaka Wanara mancu dina tangtunganana. Kitu disandika jeung si Dugul. Harita si Dugul musirkeun paneuteupna ka Jaka Wanara beutus nyarita. Dadaramang sadayana. Aduh, halah. Uing geus sababaraha kali kabeunangan ku panarajang di dinya Jaka Wanara. Tapi uing tetep acan bisa direbukeun kan ku nuju jalawan di sini. Matakna ulah peda boga angkeuhan jago kapercayana Ki Warangkas. Terus kanggap enteng ka uing duaan. Dina jurus anu satusna mah uing anu bakal ngasupkeun panarajang ka nuju lawan Jaka Wanara. Tari tinggal buktikan ku Alika Dugul. Mun memang bakal mampu ngasupkeun panarajang kanu jadi lawan. Kuring dina ngalaksanakeun parentahna. Parentahna pangarsa anu mulia Ki Warangkas. Jelas kudu mampu ngungkulan Alika duaan. Jadi teu kudu kaget mun daya panarajang kuring terus dironjatkeun. Sandika musirkeun paneuteupna ka Jaka Wanara bari terus cerita. Sanajan bener anjeun boga ilmu silat anu hebat Jaka Wanara. Tapi kangaranan ilmu dipake ngabantu ka jalma anu jahat. Mangka jadi uhartina kehebatan ilmu silat anjeun.
sakulna mah ilmu anu kacangking kudu dianjeun digunakeun keur ngalawan kajahatan, Jakawanara. Aya bener eta nu di hanyakalkeun kuing oge Jakawanara. Wadahal loba anu geus nyarahun Jakawanara teh lain jago ti golongan hajat, ti golongan jahat. Tapi ayeuna kalaka ngagabungkeun diri ka pihakna Ki Warangkas ti golongan jahat. Alah, apanan jadi teu kahar ti jenis? Andi kaduaan teu kudu mikirkeun kana jalan kahirupan kuring. Jalan kahirupan kuring eta lain urusan andi kaduaan. Ayeuna leuwih hade teruskeun tarungna. Katerukeun sakabeh kamampuan ilmu silat andi kaduaan. Urang buktikeun ilmu silat saha anu leuwih unggul. Sora Andika geura maju dina rajang Sandika. Gunakeun jurus anu leuwih ampuh. Mana kuring bakal ngagunakeun jurus anu ampuh? Sok, ayeuna mah urang teruskeun tarungna. Jurewat culung, Sandika miheulaan maju na rajang. Harita Sandika ngaronjakeun daya panarajangna ngagunakeun jurus gabungan nyata jurus-jurus ulin karuhunan jeung jurus balagadigdeg. Jurewat culung, si Dugul milu marengan kana panarajangna Sandika. Si Dugul sanajan dina ngalakukeun panarajangna ngagunakeun ilmu silat salaka bajra, tapi ilmu pangenteng badan jeung kakuatan tenaga lapisan si Dugul jadi sababarati kelipet pangaruh kakuatan tuah kasakten Kalung Wasi Kuning. Eta kayaan ngajadikeun Jakawanara henteu gampang kitu bae bisa ngungkul ngarubuhkeun dua urang lawana. Sandika jeung si Dugul dua urang lawan anu padami banda ilmu silat anu beda. Cematak aneh mundina lumangsung na eta tarung. Bekilila jadi beki tambah narik perhatian pikeun para warga anu ngalalajuan kana lumangsung na tarung. Di antara para warga anu ngalalajuanan kana lumangsung na tarung, bari museurkeun perhatianna ka tempat tarung, tapi pada ngalobro jeung pada baturna. Adeh. Nya, anjir malah tarung tematak pokok nulalajoy. Hahaha. Alah, tu cerang dewe kakalik ayo nanyak si anu taung seperti kima ya. Di Jakawanara jago kepercayaan Ki Warangkas. Memang hebatnya ilmu silatnya, oi. Tadi huruf keduaan. Tapi gak bisa ngasungkan panarajangna kedua urang lawananya. Mas? Hahaha, si mas. Yo, memang bener tapi nangetak si Dugung oge. Tinggali nampu gadaya tanah lu ngebat. Kebuktian seberapa kali kebunangan penajangnya. Penajangnya sejak kemana ngebat si Dugul. Saya ngukur ngerasa gunung kanyiri sekodong. Satu senangnya siapa tanya doi gitu. Ya padahal antara lamunan jagungan gitu wae mah. Di terjadi ngege sing patiwis ora iso lanjutkan pertarungan toh. Tinggali kengayaan seperti kieu kumaha sing ngejek masih kene arep jago kan Sedugul ngejeng Sandika. Cek. Nya ari eceu mah marek ngarobah dukungan atuh Mas. Tetep cuma bakal terus ngadukung Sedugul jeung Sandika. Naon sabab? Sabab baheuna duaan teh wani ngalawan jago kapercayaan Ki Warangkas kitu. Jadi jelas nu diharapkeun aya dina kaunggulan mah Sedugul jeung Sandika. Komo atuh Sandika mah ih amoing. Hah, jajak kalau sakit itu kasepna. Dan musik ece gitu nya musik ece masih kena wanu jam. Ah, rek langsung we disambeureukeun minta dikawin ece mah. Prak ece mah digugu mah ge. Malahkeun wae tah. Teu dikawin oge ece mah. Mudik didodokeun we dikelaskeun. Asal ngalasaan sale baleng we tilu penting mah ece gitu. Nyalahnya. Ali hayang dipedingan ku lalaki wadah geluku Sandika di jari. Alah ngarepkan anu. Apa jadi kenyataan juga wama.
Hayang-hayang ding di petingan jeung di kekepan. Kana hayang awal we, da mah burung. Abah bisa melaleninya. Lainnya abah lempang ke sana ngarampil. Tapi masih kene bedas jalan gawas. Tunggali bang. Hah, ulah tu sahaya tu abah. Ah, tu tinggali. Berarti kenjaka wanara jeung si Dogol. Itu di si Kasep, si Kasep, si Kasep tah. Si Ganteng Kalem, Sandika. Geus pada saya di diri. Pikin nus kentarung abah. Nuker ngalobro jadi cerempek. Ninggal Jakawanara jeung dua urang lawana masing-masing geus pada ngawangun pasanganana. Si Dugul tetep seukeut ka Jakawanara beritus nyarita. Ayeuna mah giliran di dinya anu miheulaan manyuna rajang Jakawanara. Terus gunakeun jurus anu leuwih ampuh teh. Lain nanaon. Uing mah hayang geura dirubuhkeun ku anu jadi lawan. Ari uing geus dirubuhkeun mah suka kana hatena oge senis. Hade ku kuing bakal dicumponan pamitaan di kadugul. Ngesok tumung syukur omong wungkul atuh bro. Ayeuna kuring anu bakal miheulan maju narajang deuleuh. Urang teruskeun tarungna. Oke. Jorela cunung Jakawanara miheulaan maju narajang ngagunakeun ilmu pancering bayu keur kacepetan gerak digabungkeun jeung jurus wanara tandang palagan. Dina ngalakukeun parobahan tata gerak dikombinasikeun jeung jurus sagara pangruat jagat. Sedengkeun Sandika pikeun ngimbangan panarajang anu jelawan ngagunakeun jurus-jurus ulin karuhunan digabungkeun jeung jurus balagadideug. Jakawanara anu jadi sasaran panarajang leuwih tiheula ditujukeun ka Sandika. Ningali datangna panarajang lawan harita Sandika ngagunakeun jurus balagadideug pikeun nyingkahan panarajang lawan. Sohyuk galigdeug galigdeug. Plos. Waktu Sandika ngalakukeun panarajang balasan, harita ngagunakeun jurus geni pamati jeung jurus daun paniruk dikombinasikeun. Rokaya Jakawanara ge teu kapalingan gerak. Harita rikat ngabendung panarajang lawan anu datang. Bantrokan kakuatan tenaga lapisan ngaliwatan dengan masing-masing harita lumangsung. Daligdeug. Sandika ngadaligdeug ka dorong mundur ka tukang. Jakawanara geus rek nyusul tepus ku panarajang susulan tapi kapuru datang panarajang Sidugul. Sohyuk. Kacepetan gerak jeung panarajang anu jilawan. Sohyuk lak plos. Jakawanara geus aya di beulah katuhun badan lawan. Sameme si Dugul bisa nebak kana tindakan anu bakal dilakukeun ku lawan, harita Jakawanara geus ngalakukeun panarajang balesan. Panarajang leungeun katuhuna ngarah kana tareham anu beulah kenca. Sedengkeun panarajang leungeun kenca rek ngahantem dada lawan. Tapi si Dugul rikat harita ngabendung panarajang lawan anu ngarah kana tareham beulah kencana. Panarajang lawan dibendung ku leungeun kencana. Samemeh panarajang leungeun kenca Jakawanara ngahantem kana dadana, harita si Dugul geus miheulaan ngasupkeun panarajang leungeun katuhuna mangrupa gedoran peureup kana dada lawan. Sohyuk jebrotes. Jakawanara ngagerok kaget pinahan kanjari terus ngacarik jeung mundur ka tukang. Tapi Jakawanara gancang mancukeun ditangtunganana. Gese waktu saling hapan sanggeusna mancukeun tangtungan harita datang panarajang Sandika anu ngajorela ngagunakeun jurus bayu panglumpuh. Waktu geus dina jarak tilu lengkah deui ka tempat lawan, Sandika ngarobah tata gerakna. Narajang ngagunakeun jurus balagadideug. Galigdeug. Daligdeug sakhyuk panarajang leungeun katu Sandika anu ngarah kana
dadalawan hari tadi penung kulengen kenca Jakawanara. Sakukrukus. Meh bareng jeng panarajang di bendung lawan. Harita panarajang dengan kenca sandika ngarah karena ke kampung lawan anu belah kenca. Jakawanara rikat ngagerakeun dengan katuhuna rek dipake ngabendung panarajang lawan. Tapi sandika ngarobah tata gerakna. Narik panarajangna digantikeun ku jejekan dengan kenca kana beuteung lawan. Eta panarajang geus teu bisa disingkahan. Sak hiuk cekuk. Des. Jakawanara ngagerok kaget bari nahan ka nyeri terus ngajarijeug deui mundur ka tukang. Dina kayaan keur kitu datang panarajang Sidugul. Moka mun seug lawan Jakawanara mah nu ditarajangna bisa dipastikeun moal mampu ngimbangan panarajang lawan anu datang. Tapi Jakawanara harita ngajoelat ka tukangan badan lawan. Jakawanara aya di tukangan badan lawan. Sidugul gancang ngapalikeun badanna ka tukang. Barang ngabalikeun badan ka tukang, Jakawanara geus nyambek di hareupeunana. Samemeh Sidugul ngalakukeun panarajang harita Jakawanara geus miheulaan. Ngasupkeun panarajang leungeun ka tuhuna ngahantem kana dada lawan. Sidugul ngagelonahan ka nyeri bari ngadalik deug mundur ka tukang. Jakawanara geus rek nyusul tepus ku panarajang susulan tapi jadi kana gerakanana. Sabab kabaru datang panarajang Sandika. Tapi panarajang Sandika teu kena kana sasaran sabab Jakawanara kaburu ngajorelat luncat ka tukang nyingkahan panarajang lawan. Sauhiflak plos. Jakawanara mancuh dina tangtunganana. Tiluanana pada marancuh ka tangtunganana bari ngatur ing hapanapasna. Jakawanara ngabagikeun panetipna ka dua urang lawana anu mancuh nangtung di hareupeunana. Kamampuan ilmu silat anika duaan cukup hebat Tugul. Sariga. Tapi ieu tarung tacan lekasan deureu. Kuring ge masih keneh sanggup pikeun neuruskeun ieu tarung. Sarta bakal dibuktikeun dina seuhna pungkasan ieu tarung. Kuring anu bakal unggul. Wani rangu kitu eta mengomong. Nya, jago dua kamasikeun tawas kitu atuh dirinya teh Jakawanara. Sianunya ho dina pungkasan ieu tarung, uing duaan anu bakal unggul. Apana henteu mustahil kalaka Andika anu dirubuhkeun ku anu dilawan. Apanan bisa wae kajadian kawas kitu jenis? Sandika milu nyambungan kana carita Nasi Dugo. Tahapan ilmu silat Andika memang hebat Jakawanara. Tapi kuring duaan moal make kudu cecerih atawa ginir dina ngeunaan ieu tarung tepikeun ka pungkasanana. Ngeunaan sanunggul keur kuring terjadikeun pamikiran Jakawanara. Ieu tarung urang teruskeun deui. Giliran Andika ieuna anu miheulaan maju narajang ka nu dilawan. Duh, sorah. Gunakeun jurus anu paling ampuh. Sangkan mampu dipake pikeun ngalubuhkeun anu dilawan. Sor, maju narajang Dugul. Kelanan atuh ngangsodkeun heula ieu calana yeuh ngoyonon. Tenang heula, tenang heula. Alah, ieu mah kudu maju narajang ti heula nya teu naon keur uing mah nya. Is okay. Ngan ari jurusan nu ampuh mah moal wae ka digunakeun, moal mah. Bis si Jakawanara teu tahan. Bisa ngajuraheuh jenis. Anu matak jurusan nu cukupan we lah anu rek digunakeun teh. Iya jurusna ieu.
Jurela cilung, si Dugul miheulaan maju narajang. Jurela cilung. Sandika ge ngajorelat marengan kana panarajangna si Dugul. Mun si Jaka Wanara alias Jaka Sinangling teu boga ilmu pancaring bayu, mangrupa puncakna ilmu panginting badan, tangtu we ngayonan dua urang lawan sakaligus seperti kitu, bakal kawalahan. Sabab kecepatan gerak jeung kekuatan tenaga lapisan anu marengan kana panarajangna Sandika jeung si Dugul mangrupa dua kekuatan panarajang anu teu bisa gampang kitu bae diungkulanana. Saperti halna Jaka Wanara harita Ki Jenggala si Jamparing Gaib ge sarua hayang geura bisa ngarubuhkeun anu jelawan. Tanda mampu ngungkulan ajeng pangarti ilmu silatna si Jari Sakti. Malah keur Ki Jenggala mah kudu bisa nebus kana kagagalanana teu bisa ngalaksanakeun parentena Ki Warangkas jadi pupuhu lembur di kampung kahuripan. Anu mata karita Ki Jenggala si Jamparing Gaib geus mesa kabeh jurus ilmu silat birawa digunakeun. Tapi si Jari Sakti masih bisa ngimbangan panarajang anu jelawan ngagunakeun jurus jari jedewa dibarengan ku kakuatan ilmu karang nunggal anu ngalapis kana sakujur badana. Ngajadikeun kakuatan daya tahan badan si Jari Sakti teu bisa ditembus kitu wae ku kakuatan panarajang lawan. Kabuktian waktu panarajang Ki Jenggala aya nu keuna kana anggota badana si Jari Sakti tapi anu katibanan panarajang masih bisa males narajang. Harita Ki Jenggala si Jamparing Gaib geus narancak deui ku panarajangna karep hayang nutup ruang gerak anu jilawan sangkan teu bisa malas narajang. Tapi Ki Jenggala can sadar sok sanajan kakuatan tenaga lapisanana saimbang jeung kakuatan tenaga lapisan lawan tapi dina ilmu pangenting badan si Jari Sakti leuwih unggul. Kecepatan panarajang Ki Jenggala teu mampu ngimbangan kecepatan gerakan anu jilawan. Antukna runtuyan panarajangna taino bisa keunakan anggota badan si Jari Sakti. Syuk-tulak! Syuk-tulak! Plos! Syuk-tulak! Plos! Panarajang Ki Jenggala saukur keuna ka tempat kosong. Sabab jiri melawan, pundah pindah tempat. Giliran si Jari Sakti anu malas narajang, harita panarajang leungeun katu si Jari Sakti mangrupa lima ramona anu rek ngarogo kana ti kololawan bisa dibendung ku leungeun kenca Ki Jenggala. Tapi sodokan lima ramo leungeun kenca si Jari Sakti kana kekamplong lawan anu belah katuhu geus teu sempet disingkahan ku anu dilawan. Sedek geus wah kekamplong aing jedah razar. Ki Jenggala ngageronahan ka nyeri bari ngadalig deug mundur ka tukang. Dalig deug. Dalig deug. Raneg. Ki Jenggala ngeureunkeun sapasang sukuna anu mundur ka tukang, terus mancuhkeun di tangtunganana. Daya tahan badan Ki Jenggala cukup hebat, kabuktian bisa gancang mancukeun di tangtunganana. Ki Jenggala si Jamparing Gaib ngatur hapa napasna bari mahartikeun ka nu jilawan. Harita Jenggala ngakeureun ngomong sorangan. Oh, ilmu silat si Jari Sakti nyata mampu ngimbangan ilmu silat birawa laga anu gunakeun ku aing. Geus bisa kabeh jurus anu digunakeun ku aing. Tetap bisa diembangan. Panajang aing anu kena kana anggota badana. Tetela car mampu namus kekuatan daya tahan badan si Jari Sakti. Kabuktian ini setiap kabenangan ku panajang lawan. Kese waktu saling hapan. Bisa malas narajang. Kena. Karena sasaran aing. Aing jadi penasaran, piraku teu mampu ngukuran si Jari Sakti. Aing kudu ngagunakeun jurus panutup birawa laga.
ku aing mun digunakeun ieu mah jurus panuntut pirawalaga samar nyawa mun ka kieu mah ieu mun masih geuning can mampu ngarubuhkeun lawan geus sebuah dipilihan aing kudu ngagunakeun ilmu campareng gaib. Ningali Ki Jengala tacan ngabangun pasangan, saya ga diri pikeun neuruskeun tarungna. Harita si Jari Sakti nyarita ditujukeun ka nu jadi lawan. Tapane Musat Andika memang hebat ceuk Kawanara. Tapi kuring duaan mah make kudu jiji naon? Jejerih atawa gimir. Dina ngaeunan ieu tarung tepikeun ka pungkasanana. Ngeunaan saha anu unggul keur kuring teu dijadikeun pamikiran ceuk Kawanara. Ieu tarung urang tuluskeun deui. Giliran Andika ieu anu miheulan maju narajang ka nuju lawan dugul. Sora gunakeun jurus anu paling ampuh. Sakal mampu dipake pikeun ngabuktikeun anu nuju lawan. Sora maju narajang dugul. Alah, mun mangga geus sakedap tong ka gurung kusu. Ah. Supaya naon teh? Cenah herang laukna beunang kitu. Kudu maju narajang ti heula nya teu naon ni keuwik mah nganali jurusan ampuh mah moal wae digunakeun ah bisi Jaka Wanara henteu tahan bisa maju laeus sanes anu matak jurusan anu cukup anu wae lah anu rek digunakeun teh iya iya jurusna. Jure lacung si dugul miheulaan maju narajang. Jure lacung sandi kage ngajolak merengan kana panarajangna si dugul. Mun sieun Jaka Wanara alias Jaka Sinaling teu boga ilmu panceng bayu mangrupa puncakna ilmu pangenteng badan, tangtu we ngayunan dua urang lawan sakaligus seperti kitu bakal kawalahan. Sabab kacamatan gerak jeung kakuatan talagala pisanana anu marengan kana panarajangna sanika jeung si dugul mangrupa dua kakuatan panarajang anu teu bisa gampang kitu bae diungkulanana. Saperti halna Jaka Wanara harita kijenggala si jamparing gaib ge sarua hayang geura bisa ngarubuhkeun anu jadi lawan. Tanda mampu ngungkulan ajeun pangarti ilmu silatna si Jari Sakti. Malah keur jenggala mah kudu bisa nebus kana kagagalanana teu bisa ngalaksanakeun parentahna Ki Warangkas jadi pupuh lembur di kampung kahuripan. Hanumata harita Ki Jenggala si jamparing gaib jeung meh sakabeh jurus ilmu silat birawa laga digunakeun. Tapi si Jari Sakti masih bisa ngimbangan panarajang anu jelawan ngagunakeun jurus Jari Dewa dibarengan ku kakuatan ilmu karang nunggal anu ngalapis kana sakujur badana ngajadikeun kakuatan daya tahan badan si Jari Sakti teu bisa ditembus kitu wae ku kakuatan panarajang lawan. Kabuktian waktu panarajang Ki Jenggala aya nu keuna kana anggota badana si Jari Sakti. Tapi nu katibaran panarajang masih bisa malas narajang. Harita Ki Jenggala si jamparing gaib geus di naon geus narangsek di ku panarajangna. Karep hayang nutup ruang gerak nuju lawan sangkan teu bisa malas narajang. Tapi Ki Jenggala can sadar sok sanajan kakuatan talaga lapisanana saimbang jeung kakuatan talaga lapisan lawan, tapi dina ilmu pangenteng badan si Jari Sakti leuwih unggul. Kacepetan panarajangna Ki Jenggala teu mampu ngimbangan kacepetan gerak nuju lawan, antukna runtuyan panarajangna taya nu bisa keuna kana anggota badan si Jari Sakti. Sokim celak plos. Sok celak plos. Panarajang Ki Jenggala saukur keuna kana tempat kosong sabab sirim lawan pundah pindah tempat. Giliran si Jari Sakti anu malas narajang.
Harita panarajang leungeun katur si Jali Sakti marupa lima ramona anu rek ngarogoh kana ti korolawan bisa dipenung ku leungeun kencak jeungala. Tapi sodokan dina ramu leungeun kencak si Jali Sakti kana kakemplong lawan nu beulah kencak atau nu beulah katuhu geus sempat disingkahan ku anu Jali lawan. Sakdekes. Kakemplong aing geunah. Kakemplong. Ti jeungala ngageronahan ka nyeri bari ngadalik deug mundur ka tukang. Dalik deug. Jalik deug ranek Ki Jenggala ngeureunkeun sapasang sukuna anu mundur ka tukang terus mancuhkeun di tangtuanana. Daya tahan badan Ki Jenggala cukup hebat. Kabuktian bisa gancang mancuhkeun di tangtuanana. Ki Jenggala si jamparing gaib ngaturing hapa napasna bari merhatikeun kanu Jali lawan, harita Ki Jenggala ngagerendeng ngomong sorangan. Ilmu silat si Jali Sakti nyata mampu ngimbangan ilmu silat bila walaga anu digunakan ku aing. Bismisa kabeh jurus digunakan ku aing tetep bisa diimbangan. Panajang aing anu kena kana anggota badana tetela can mampu nembus kekuatan daya tahan badannya si Jali Sakti. Kabuktian nina setiap kabenangan ku panajang lawan gese waktu saring hapana bisa males narajang kena kana sasaran dilawan. Aing jadi penasaran pira ku teu mampu ngukulan si Jali Sakti. Aing kudu ngagunakeun jurus panutup birawalaga sumber si samber nyawa mun kaiki mah ye mun masih kene can mampu ngarubuhkeun lawan geus eueuh di pilihan aing. Aing kudu ngagunakeun ilmu jamparing gaib. Ningali Ki Jenggala tacan ngabangun pasangan, saega diri pikeun neuruskeun tarungna, harita ki si Jali Sakti nyarita ditujukeun ka anu Jali lawan. Kumaha rek diterusin di tarung teh Ki Jenggala? Atawa dicukupkeun tepikeun ka diwae? Sabab mun geus dianggap cukup, kuring tiluan rek ini teh. Dek ini tinggal kini batan-batan. Sabab kuring tiluan geus teu boga kapentingan kapaguron lintang jagat. Ki Jenggala si jamparing gaib muraleng ka si Jali Sakti bari nyarita. Si lain montowa kaboga anggapan geus mampu ngungkulan lawan Jali Sakti. Dewek masih kena mampu nulis kali tarung dulu. Malah dewek sanggup pikeun ngarubukeun si lain. Ieu tarung tacan anggeus sa Jali Sakti. Urang teruskeun tarung Jali Sakti. Ki Jenggala si jamparing gaib ngabangun pasangan jurus panutup birawa laga samber nyawa. Kusaretan si Jali Sakti geus bisa nebak kana atawa geus bisa nebak nu Jali lawan bakal ngagunakeun jurus andalanana anu bakal dibarengan ku kakuatan tenaga lapisan sapinuhna. Bari musilkeun perhatian ka Jali lawan harita Ki Jenggala nyarita. Urang taruskeun tarungnya si Jali Sakti. Tada sakur ajar. Jurus birawalaga samar nyawa. Heyaaat! Jurela culung Ki Jenggala maju narajang. Dibarengan ku kakuatan tenaga lapisan sapinuhna. Si Jali Sakti geus bisa ngukur mun ngabendung panarajang lawan rada hese neangan nolong kerang kosong pikeun ngasupkeun panarajang balesan sabab kakuatan tenaga lapisan anu saimbang sedengkeun dina ilmu pangenteng badan kamampuan lawan aya di sana peunana. Eta kaayaan anu kudu dimangpaatkeun ku dirina kitu ceuk pikirna si Jali Sakti dina waktu harita. Anu mata waktu panajang lawan datang, harita si Jali Sakti ngacorelat tingkahan panajang lawan. Sabuhin sulat plos. Si Jali Sakti pindah tempat. Ki Jenggala panasaran ngacorelat deui wae nyusul tepus ku panajang susulan mun ka si Jali Sakti anu geus pindah tempat. Jorelat
Sohiu telak plos. Panarajang kijenggalah ukur kena ke tempat anu kosong. Sedangkan sejari sakti hari tagis ayah digigirin belah kencangan badan lawan. Samemeh kijenggalah bisa nebak kana tindakan anu dilawan. Sejari sakti geus ngalakukeun panarajang balesan. Tilur ramo leungeun katuna atawa leungeun katu curuk jajangkung jeung jari manis rek ngarogok bagian beuheung handapeun cariham kencalawan. Orok aya kijenggala ge teu kapalingan gerak harita ngagewar ka beulah kenca bari leungeun kenca dipake ngabendung panarajang lawan. Sat hiuk kiwar hiuk kekeus. Panarajang leungeun katuh si jari sakti bisa dibendung. Tapi jejakan suku katuh si jari sakti kana hulu angin lawan geus teu bisa sempat disingkahan. Syakdekes ngedes. Alah seueuh. Dijenggala ngageronahan ka jari bari ngayung kumeul ka tukang. Jali geug. Raneg. Sapasang suku kijenggala ngaraneg. Kuceung luncat ka tukang. Mancur dina tangtunganana dina jarak anu rada anggang ti tempat lawana. Kijenggala ngaturna apa napasna bari musilkeun perhatian anak kan dilawan. Harita kijenggala ngomong dina jero hatena, Edan. Edan. Jurus panutup tirawalaga. Tirawalaga samar nyawa masih bisa diimbangan ku Sejari Sakti. Malah dari aing kabeunangan di ku panarajang na Sejari Sakti. Ningali kaayaan kawas jelema, aing geus eueuh dipilihan. Kajaba cukup ngagunakeun ilmu campari gaib. Kalah kumaha oge aing kudu bisa ngukulan ngarubuhkeun Sejari Sakti. Kudu bisa nembus kagalan aing ye. Anu geus gagah ngalaksanakeun perintah Ki Warangkas. Sejari Sakti arita milu amak oge. Sanajan seling boga jurus pedang tanpa wujud, tapi ilmu jamparing langit bakal leuwih hebat jeung ampuh. Kijenggala si jamparing gaib ahina nangtukeun sikap pena. Dina neruskeun tarungna bakal ngagunakeun ilmu jamparing gaib mangrupa ilmu andalanana. Sedengkeun si Jai Sakti da pugukung singa bandungan waktu sandika tarung ayunan kijenggala. Harita ningali kijenggala ngalakukeun gerakan di tempat sanggeus nangarapal mantra jeung ngeureunkeun atawa meureumkeun panona sakeudeung. Kijenggala terus ngalakukeun gerakan siga anu rek mentangkeun panah. Sejari Sakti bisa ngarti, jilawan bakal ngagunakeun ilmu jamparing gaib mangrupa ilmu andalanana. Sejari Sakti harita nangtukeun sikap napikeun ngimbangan kakuatan ilmu lawan kudu ngagunakeun jurus pedang tanpa wujud pikeun ngabendung salapan jamparing gaib anu bakal ngarah kana tangtungan badan lawan. Kijenggala si jamparing gaib geus saga diri pikeun ngagunakeun ilmu andalanana. Musarkeun panetepna ka Sejari Sakti weitus nyarita. Sejari Sakti, ilmu silat-silaing cukup hebat euy. Tapi dewek tacara masa eleh jajaten ka titip pangati busilaing. Ieu ijen jajaten tacara lekasan. Tarung acan anggeus ka kawanara. Gunakeun sakabeh kamampuan silain pikeun ngimbangan ilmu jamparing gaib anu bakal digunakeun ku dewek. Montong kaduhung sia mun sabagian jamparing gaib dewek aya anu nembus kana anggota badan silain. Komo ieu katembus dina lebah dada kencang mah Jaya Sakti? Angeusan silain jeung jelema teh. Sejari Sakti malas tetepan kijenggala baitus carita. Kuring geus saga diri yeuh pikeun ngimbangan ilmu anu bakal digunakeun ku Andika Kijenggala. Caritana Andika cantong bisa jadi kanyataan. Sabab kuring bakal ngabila sakuatan tenaga. Kijenggala dina mentangkeun jamparing gaibna
bari nyarita semanunga geroh. Eh,